Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya kumaha sehat-sehat alhamdulillah. Tah ayeuna urang ngobrolkeun tentang pancakaki dalam Sunda. Nyaeta pancakaki dalam Sunda teh menggambarkan silsilah keluarga, hubungan seseorang dengan orang lain yang sekeluarga atau yang masih bersaudara. Tah pancakaki oge bermakna menelusuri hubungan kekerabatan. Salah satu contohnya kalau orang Sunda bertamu dengan seseorang menanyakan di mana, dari mana, putra saha. Aya Dabi. Bukan Dabi mah. Ada Eho. Dia pengen masuk frame. Jadi pancakaki oge selain menelusuri jalur kekerabatan gitu ya. Iklan dulu. Ada es krim lewat ya. Biasanya kalau orang Sunda itu kalau misalkan ada yang bertamu atau bertemu seseorang di suatu tempat pasti menanyakan dari mana gitu ya, asal usulnya, putra saha di mana, semodel kita menanyakan latar belakang ya. Berikut ini adalah pancakaki dalam bahasa Sunda. Yang pertama ada anak, yaitu turunan kahiji, incu turunan kadua, buyut turunan katilu, bao turunan kaopat. Turunan kelima juga disebut janggawareng, turunan keenam disebut udeg-udeg, turunan ketujuh disebut juga kakait siwur. Sehingga ketujuh silsilah ke bawah ini biasa dikenal dengan 7 turunan. Silsilah kaluhur atau ke atas terdiri dari kolot nyaeta aya indung bapa, embah, uyut, bao, janggawareng, udeg-udeg, kakait siwur, karuhun sarang sesepuh. Istilah yang berhubungan dengan anak antara lain anak tunggal, anak cikal, anak panengah, anak pangais bungsu, no terakhir anak bungsu. Nama-nama istilah pancakaki ke samping nyaeta aya lanceuk dulur sadarahnya lalaki atawa awewe nu leuwih kolot, aya oge adi, aya uwa, aya paman atanapi emang. Aya bibi nyaeta adi awewe ti bapa atawa indung, aya alo nyaeta anak lanceuk, aya suan anak adi, aya aki ti gigir, nini ti gigir. Nu kasapuluhna aya kapi lanceuk nyaeta dulur misan anak uanya, aya kapi adi dulur misan anak paman atau bibi, incu ti gigir, aya oge emang ti gigir, aya oge bibi ti gigir. Tah aya deui istilah perkawinan bahasa Sunda nyaeta aya salaki, teras nu kaduana aya pamajikan, nu katiluna mitoha atau mertuanya, teras nu kaopatna aya minantu, minantu teh menantu, aya besan, aya dahwan, aya adi beteung. Istilah pancakaki lainna nyaeta aya sabraina, aya mindo, aya dulur petkuhinis, aya dulur sabaraya, aya dulur teges, aya indung tere, aya bapa tere, anak tere, dulur pate terean, teras deui aya baraya laer, aya tehir tewalahir atawa deungeun-deungeun, aya bau-bau sinduk nyaeta baraya keneh sanajan geus laernya, teras aya baraya sakur jalma nu aya pancakakina.